Bismillahirrahmanirrahim. Masih kene ngajelaskeun kana mubtada jeung khabar. Terus kemarin ngajelaskeun kana pembagian mubtada menang diheulakeun atawa mubtada menang diakhirkeun. Kamari kan aya 3 bagiannya. 2 bagian anu kahiji menang ngaheulakeun si khobarna diheulakeun menang dipandegkeun. Anu kadua wajib ngakhirkeun khobar henteu menang diheulakeun nya. Ieu anu kadua encan beres ya, karek sabaraha kamari teh karek 2. Jadi temenang diheulakeun khobar ketika anu kahiji kamari mubtada jeung khobarna masing-masing kaluaran tina nakirah duanana atawa ma'rifat duanana. Anu kaduana di mana-mana dina khobarna kaluaran tina fi'il terus fi'ilna ngaropakeun kana dhamir mustatir anu bolak-balik kana mubtada, maka si khobarna teu meunang diheulakeun kudu dipandegkeun. Geus 2. Tah ayeuna katilu. Kadza idza malfi'lu kana khabaru au kusidas ti'maluhu munhasiro. Eta nu katilu. Au kusida atawa dimaksud naon si'maluhu makana itu khabar munhasara eta anu diringkes ku adawat hasru. Katiluna nyaeta si khobarna karingkes ku adawat hasru atawa tingali dina sarana asalisu ayyakun al khabaru mahsuron bi innama au bi illa. Katiluna di mana-mana khobarna diringkas ku adawat hasru. Adawat hasru teh aya 2. Hiji lapad innama, 2 lapad illa. Nu kumaha adawat hasru? Adawat hasru teh keur ngaringkes. Mulihkan deui. Adawat hasru teh keur naon? Keur ngaringkes supaya teu ka mana-mana. Hanya suatu tujuan. Kawas kieu. Jaidun qaimun ki jai teh keur naon? Keur nangtung. Nah, salian teu nangtung mungkin ki jai mungkin sabab teu dihasru. Atawa kieu atuh hayang kaharti mah. Dapa, cek dapa teh. Khafifah. Mas Pupa. I love you. Nah, apa arti I love you? Aku cinta padamu. Nah, kasalean dia khafifah bogoh teh. Mungkin bogoh sabab teu ada watasru. Cek dapat teh. Mas Pupah ka bogoh abi. Roisah ka bogoh abi deui. Atawa kieu, Mas Pupah ka bogoh abi. Mungkin Roisah ka bogoh abi, mungkin sabab teu dihasruna kitu ngaranna. Kitu. Terus ayeuna mungkin ka bogoh abi cek apa? Mungkin sabab teu dihasru. Tah, dihasru teh keur kumaha? Keur ngabersihkeun. Keur ngabersihkeun. Jadi hasru mah dibersihkeun lah. Bersihkeun kabehanana kakara ditancepkeun satu kadinya. Itu ngaranna dihasru. Nah, ada wat hasru teh aya 2. Hiji innama, 2 illa. Ma ajil illa. Ma illa teh napi ka hadeupna di istisna. Nah, itu ada wat hasru. Kawas kieu. Cek dapat teh. Teu aya abi mah teu geduh ka bogoh. Cek dapat. Teu abi mah teu geduh ka bogoh. Kecuali kasalira munjila. Misalnya teh
kecuali kasar. Tah, cing, salian ti munculna ka bogoh apa lain? Sabab dikumakeun. Dibersihkeun nya dieuweuhkeun heula kabeh. Kabeh urang mah teu boga kabogoh eueuh. Di alam dunia ieu eueuh kabogoh urang mah teu boga kabogoh. Kakara dikumakeun, disebutkeun. Tah nu kitu ngaranna dihasru, diadawat hasru. Beda jeung tadi nya. Mas Pupa kabogoh abi. Mungkin mun sila kabogoh dapa mungkin, maka jeung teu mungkin. Itu bahasa yang tidak setia. Bahasa yang setia itu perhatikan ku awewe pakai naon? Adawat hasru. Itu bahasa yang naon? Yang setia. Kawas kieu. Lamun dina kalimat thayyibah, la ilaha illallah. Nah, la ilaha illallah pangeran. Dieuweukeun kabeh pangeran. Ya. Termasuk Allah ge kumaha? Pangeran dieuweukeun kabeh. Itu pangeran Kristen eueuh anak Allah. Terus Bapak anak Tuhan. Bapak Tuhan hantu. Eueuh kabeh anak. Dewa Brahma, Dewa Siwa. Dewa naon deui? Dewa Tak. Eueuh kabeh anak. Jadi eueuh kabehna pangeran dikumakeun, dieuweukeun la ilaha illallah kecuali Gusti. Nah, itu ngaranna dihasru. Jadi moal aya di pangeran kecuali Gusti Allah. Beda jeung kieu. Allahu ilahun. Allah teh saha? Pangeran. Mungkin aya deui pangeran Tuhan Bapa, mungkin sabab tadi hasru. Gitu. Mungkin ayah ibu pangeran, mungkin sabab tadi hasru. Mungkin Nyiro Kidul jadi pangeran, mungkin sabab tadi hasru. Mungkin Nyiro Kaler jadi Tuhan, mungkin sabab tadi hasru. Tah, di hasru teh kitu nya. Dikumakeun, diringkes. Kade teh. Diringkes sehingga eta ungkul kabisana teh. Kitu. Eta unggul sifat anu nancep bisaha di mubtada. Dah, kurang contohan aja nak di dia. Di dia ada watasur ayat 2 innama ajeng ilah. Contoh anu innama. Nahu innama Zaidun qaimun. Angin pasina ari Zaid qaimun eta anu nangtung. Nah, ieu keur ngahasru khobar. Jadi khobarna diringkes bahwa ki Zaid naon wungkul. Nangtung wungkul. Sugan nangtung bari ngaheot bari nyanyi henteu nangtung wungkul. Mungkin nangtung bari nyepeng kitab, bari maca kitab, bari ngadres Al-Qur'an mungkin. Ya mungkin. Ieu mah diadawat hasru. Jadi kijetan anu wungkul. Nangtung wungkul we cicing. Henteu salean teh naon? Henteu salean teh nangtung. Nangtung we. Sugan nangtungna bari sila. Henteu. Komo nangtung bari naon? Sare henteu ieu mah nangtung wungkul. Nah, itu ngaranna adawat hasru. Lamun kieu mah bahasana Ki Zaid keur nangtung. Bisa mungkin ayeuna bari diuk nangtungna. Mungkin bisa bari naon? Bari sare. Gitu. Tah itu tadi adawat hasru. Tah ieu khobarna katerapan ku adawat hasru. Di mana-mana khobarna katerapan ku adawat hasru, maka teu meunang di heulakeun khobarna kembalikan deui kana pokok permasalahan ieu. Jadi khobar anu diringkes ku adawat hasru teu meunang diheulakeun. Berarti contoh anu ieu innama Zaidun qaimun meunang qaimuna diheulakeun teu bisa sabab khobarna diringkes ku adawat hasru. Hadi. Nah, jadi 2. Au bila tawaku ila. Ya mah adawat hasruna ku ila. Di mana-mana ku ila maka sameme ila teh sok dinapikeun heula. Berarti ma jeung ila atawa hal jeung ila tapi halna bimana napi. Henteu sok aya. Di mana-mana aya hal, kareupna aya ila maka hal itu lain istifham. Tapi naon? Napi henteu artinya. Sok loba terjadi seperti itu. Nah, ngan kebanyakan anak ma jeung ila.
makna fi illa kecuali. Orang contohan di dia. Nahu ma zaidun illa qaimun, ma zaidun teu ada ki Zaid illa qaimun angin anu nang, berarti ki Zaid teh nang tunggung kual teu salian tinang tung. Teu sabab ieu digumakeun make adawat hasru. Kawan tadilah hayang kaharti mah kana masalah cinta I love you. Tah, itu kahartina naon? Banget kahartina. Gitu. Atau tadi teh kalimat thayyibah itu dikumaha? Dia ada watas, dia ada watasru. La ilaha illallah. Teu aya di pangeran kecuali Gusti. Itu ngaranna dia ada watasru. Tah ieu kulantarna sakobana keterapan goda watasru maka teu meunang digumakeun. Teu meunang diadakeun khobar. Nah, tak cek dia. Wa wal muradu bi qouli aqus dasimalu munhasira fala yajuju taqdimu qaim ala Zaidin maka teu meunang ngaheulakeun lapad qaimun manderikeun kana lapad Zaidin teu meunang qaim diheulakeun Zaidin dipanderikeun teu meunang. Fil misala ini dina dua contoh anu teu meunang innama qaimun Zaidun teu meunang. Ma Zaiduna dipandarikeun illa qaimun ma Zaidun teu bisa kudu dikumakeun kudu diheulakeun si mubtadana si khobarna kudu dipandarikeun wa qad jaa taqdim ma'a illa syududan terkadang jeung nyatana aya datang sarta syad tah ieu minculak ieu kaluar tina aturan nya min syududan teh kaluar tina aturan. Ketika aturan anak kitu sia teh mah henteu. Ketika ada aturan kabeh santri bulan mulud waktuna libur semester kahiji teu meunang baralik. Itu ngaranna aturan. Der baralik. Aya nu balik hiji 2 3 tanu kitu ngaranna naon? Syududan. Sad nu kitu. Minculak nu kitu. Ngabongkar kana naon? Aturan. Tah, aya santri budal nu kitu ngaranna naon? Si sad nu kitu ngaranna. Santri naon? Santri sad gitu. Santriyah sad nu kitu ngaranna. Lamun kaluar tina naon? Aturan. Tah ieu teh anu kaluar tina aturan. Aya dina bait ieu. Bahanna bahar Bartowil faulun bapak ulunnya faulun wa fa'ilun faulun wa fa'ilun faulun wa fa'ilun fa'ulun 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 wa fa'ilun fa ya rab bihal illa bikan nasru yurtaja alaihim wa hal illa alaikal mu'awwalu fa ya rab bihal illa bikan nas
hilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun hapuskan fayarab bihal illah bikan nasru yurtaja alaihim wa hal illah alaika muawwalun ya rabbi hal illah bikan nasru yurtaja alaihim wa hal illah alaika kata Faya Rabbi duh pangeran abdi hal hente ila bika angin eta tetep ka Gusti an-nasru ari pertolongan yurtaja ang diarep-arep itu nasru. Nah, ya keterapan ku adawat hasru ya. Artina pangarap-ngarap teu eueuh kecuali ka Gusti. Abdi tidak mengharapkan kalian ti Gusti. Teu ngaharapkeun ka makhluk teu. Komo mengharapkan ka kabogoh, mengharapkan martabak. Henteu. Abdi mah bogoh teh mengharapkan karena an-nasru yurtaja pertolongan dari Gusti Allah. Bukan karena naon besek, bukan. Bukan karena martabak, bukan. Apalagi jurukan saese, bukan. Karena naon an-nasru yurtaja karena pitolongan ti Gusti. Alaihim eta tetep ngelekeun itu musuh. Wahal jeung henteu illa alaika angin eta tetep ka Gusti al muawwalu ari anu dipake tatagenan. Tah ieu mah jeung illa nya hal kareupna aya illa maka hal ieu bimakna napi matak henteu hal henteu illa alaika angin eta tetep ka Gusti al muawwalu ari anu dipake tatagenan. Nah, iya contohna dua tuh nya. Iya contohna dua, iya contoh inget anu syad. Matak dina sarana tingali al aslu wa hal al muawwalu illa alaika ta asana mah kitu ya aturanana sapertikeun kitu faqaddim al khabar tuluy khabarna dikumakeun diheulakeun alaika lamun tadi wa hal illa bika an-nasru ta khabarna aku eta dikumakeun diheulakeun da ieu mah ukur nyontohan anu naon anu syad contoh anu saperti kieu teh ngaranna syad. Menang genabet, menang genabet mah ngan lamun dina nasar teh dina naon lain bet itu hukumna enggak boleh. Itu lamun dina bet mah kumaha hukumna menang aya naon aya pura sabab beker supaya ngeunaheun kana wajana ya.
Karena wajana supaya abu terus sebadena tungtungna supaya ngena itu mata kaya hampura geus eta nomor ke-11 tah dulunya jadi katilu teu meunang ayeuna khobar diheulakeun namun khobarna diringkes ku adawat hasru katilu kaopat au kana musnadan lidzi lamib tidak kaopatna mubtadana katerapan kulam ibtida deui kaopatna nyaeta mubtadana katerapan kulam ibtida tujuanna pake lam ibtida itu eukeun nauki dan hukum supaya leuwih yakin itu fungsina lam ibtida mata logatna yakin tinggali kana sarana arabiu an ayakuna khobarul mubtada'i qad dakhalat alaihi lamul ibtida kaopatna khobar mubtadana eta geus katerapan ku lam ibtida mubtadana katerapan ku lam ibtida contoh la zaidun qaimun la zaidun yakin ari zaid qaimun eta anu nang tung tah ieu fungsina nyaeta tadi keur taukid lam ibtida teh keur ngayakinkeun ka si mukhatab supaya si khotab teh beuki naon beuki yakin berarti ieu gambaranna si mukhatabna keur naon keur khalidini keur mangmang tah di mana-mana si mukhatab anu ku urang dicaritaan mangmang maka pakai taukid supaya naon yakin gitu. Dapat terpercantan Nabi kebuguh kasalira iya berarti kenaon teu yakin gitu kumaha yang ngayakinkeun cek dapat teh teu abi mah teu yakin gitu piraku abi beungeut sakieu buktina aya anu kersaeun ka abi mah teu yakin nah kena cepkeun keyakinan eta maka make naon taukid di antara taukid ieu lam naon lam tidak nah pakai naon lam tidak maka logatna naon yakin abi mah dapat abi mah bogoh kasalira tah setelah ada yakin maka dapat yang mendengarkan itu akan lebih naon lebih yakin gitu nah sababna aya lam tidak ieu gitu loba taukid itu kan nguatankan hukum teh di antaranya ieu lam tidak aya taukid nya taukid sakila taukid khafifa itu kan karena kita namun dina naon eta lamun dina tasrifan dina kiasan lamun dina jurumiyah aya taukid aya babut eta teh karena naon teh naukidan keur muatan kana hukum tak ieu mah pake naon pake alat ieu mah nyaeta lam ibtida ieu mah pake alat aya alatna anu leuwih ampuh tah itu leuwih ampuh mah naon kosam itu bisi teu percaya wae dapat teh teu percaya wae ka abi teh abi mah serius gitu kakak dilelewe gerak ada pak mah nah tah maka gunakeun alat sapu jagat. Ieu alat sapu jagat teh nyaeta naon? Kosam. Gitu. Ketika kosam dikumakeun, dikeluarkeun, geus moal henteu teu percaya. Pasti percaya. Gitu. Geus ayeuna mah urang kaluarkeun kosam. Nah, cek mun jilat ya geus kieu mah lah. Abi mah geus kagok ieu mah arek make kosam bae lah cek mun dia lagi gitu. Demi Allah. Saya bahasa demi Allah geus gitu. Maka si mukhatab itu bakal naon? Beuki yakin gitu. Ta aya lam ibtida pangkatnya pangkatna itu pangkatna pangkat sersan. Bedanya yang kosam, ieu mah pangkat jenderal. Gitu. Mata geus kaluar naon? Kosam geus. Kabeh bakal kumaha? Bakal percaya. Mata kosam enggak boleh digunakan. Teu meunang
pakai sembarangan lamun naon mah kosa. Saya lam ibtidah ketika mubtada keterapan ku lam ibtidah maka khobarna mesti dipanderikeun teu meunang diheulakeun. Wa wal musallai biqauli au kana musdaran lil lam ibtidah fala yajuz taqdimul khabari ala lami maka teu meunang ngahalakeun khobar manderikeun kana lam fala taqulu qaimun la zaidun. Eta hukumna teu meunang. Naon sababna? Li'anna lamal ibtida laha sadrul kalam. Sabab lam ibtida teh sadrul kalam. Sadrul kalam teh nyata mimiti naon? Mimiti omongan. Aku jeung istifham. Istifham itu naon? Mimiti omongan, pertanyaan, istifham oge. Ta ieu teh kaabuskeun kana naon deui? Sadrul kalam maka teu meunang dipanderikeun. Wa qad jaa taqdim syudzan aya we nu menculak nya santri oge aya we nu kitu nih dina bet oge aya dina aturan alfiah oge nya ya aya nu usah nu kaluari khalila anta wa man jarirun qaluhu ya nalil ala wa yakrumil akhwala. Ieu teh bahana bahar naon? Bahar kamil. Bahar kamil teh failun mutafailun ya. Mutafailun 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 tafailun mutafailun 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 qalila anta wa man jarirun qaluhu janalil ala wa yakrumil akhwala qalila anta wa man jarirun qaluhu janalil ala wa yakrumil akhwala. Mangga sareng mutafailun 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 mutafailun. Keluarkan suaranya. Qalila anta wa jarirun qalu yanalil ala wa yakrumil ahwala qalila anta wa man jarirun qalu yanalil ala wa yakrumil ahwala. Gadan khali eta paman kuring la anta yakin nari anjeun. Ieu nu jadi satu aja ya. Khalin la anta khali eta paman kuring la anta ari yakin ari anjeun berarti asana kumaha? La anta khali sabab eta mubtadana katerapan ku lam ibtidah kuduna si khobana ulah digumakeun. Ulah diheulakeun ya kakak digumakeun. Nah, ieu ngaranna syad. Gitu.
matak dina handapna fa anta mubtadaun wa khali khabar muqaddam ta ieu contoh anu naon teruskan logatna wa man ngajeng ari jalma jarirun eta ari jarir qalu eta pamana itu man ya nali menang itu man al ala kana kaluhuran atau kana kapangkatan bisa wa yakrum jeung ngamuliakeun itu si jalma al akhwalan kana pirang-pirang paman ti indung akhwalan kana pirang-pirang paman ti indung geus lah anu jadi contohnya eta tadi lapad khali laan ta itu hukumna syad geus opat terakhir au lazimis sadri kaman limun jida al-khamis dinasarana ayakun al-mubtada'u lahu sadrul kalam mubtadana ngajadikeun sadrul kalam teh mimiti naon mimiti omongan maka teu meunang diheulakeun khobarna kudu dipanderikeun sapertikeun kumaha ka asma'il itifami sapertikeun isim istifham nahu man limun tidak man ari saha bae ari saha li eta tetepikeun kuring mun jidan bari anu nyalametkeun ta ieu anu ngajadikeun mubtadana lafad man hobana lafad li meunang lina diheulakeun hobarna teu meunang sabab eta mubtadana sadrul kalam istifham teh nanyakeun saha nanyakeun saha ieu teh pan saha gitu saha naon tah itu ngaranna naon istifham gitu cing ada pertanyaan di tukang teu keur dikananyakeun henteu Pak kebanyakan di mana dihareup naon rezeki nah berarti naon nanyakeun naon rezeki naon kurang ngeunaheun naon naon lah sadrul kalam saha da Pak berarti naon eta saha teh istifham itu da saha bisa ngan kurang naon ngeunaheun secara aturan itu istifham kudu diheulakeun tah ieu mubtadana kaluaran tina istifham maka kudu digumakeun paman mubtadaun wali khabar wa mujidan hal wala yajuta tadamul khabar teu meunang ngalekeun naon khobarna teu meunang diheulakeun alaman mandarikeun kana lapan man fala taqulu maka ulang ngucap anjeun li man mun tidak tayo hukumna teu meunang li eta tetepikeun kuring man ari saha munjidan bari anu nyalamet tuh panteu ngeunaheun bakal kartieun batur bakal tapi kurang naon kurang ngeunaheun nya kurang ngeunah pan urang mah hayang naon pan hayang ngeunah pan sagala dupa oge gitu teu ngeunah lewat kita ambil yang enak tah anu ngeunaheun mah naon ieu diheulakeun naonna istifhamna diheulakeun jadi mubtada ketika keluar tanda istifham maka diheula kudu diheulakeun teu meunang dipandarikeun sabaraha ta 5 jadi ieu aya gambaran 5 gambaran anu si khobar mesti digomakeun dipanderikeun ieu hukumna mesti atawa wajib itu kare gambaran kedua ke bakal aya gambaran katilu nyata ketika si khobarna mesti digomakeun diheulakeun jadi gambaran katilu si khobar wajib diheulakeun tah nu ieu mah gambaran kasabaraha kadua anu khobarna mesti dipanderikeun gitu lah barang bitna famnahu